Aing sendal pegat ye euy. Nyanyar keneh di. Ah, aing. Aku yang main deui. Ah, aku euy. Aing pakuan. Sendal anyar keneh rabi ieu euy, pegat deui. Nahun pan. Hei, mangkat dagang lah nya. Kira. Ya orang senang teh jadi kieu. Padahal meunang ngumbah anjir. Aing mah hilikeun ya mah euy. Nal teh makhluk dihilikeun euy. Halo? Lah, kan mana ya, Tom? Loh, sendal di itu mah kali. Sendal naon ya, masalah urang ieu tadi jadi dieu. Lain urang ya anyarnya sih, tinggal itu ke situ. Urang iya mah, urang ari itu selain mana itu? Lain itu mah butuh dah. Apa lagi masalah urang halus urang mu ya? Tuh, nu mana yang mah itu di mana urang halus ieu mah. Lah ini mah goreng tuh nuluk ieu. Urang mah anyar ngumbah tah. Iya mah goreng. Iya mah nu urang tadi geus ditenen di dieu. Mana yang mah? Nah, ditukeur-tukeur aing geus dari dagang sore eta buruan. Mana mah butuh tuh, ieu mah urang. Nah ini orang mana eta anyar. Ieu mah lu anjir senal geus. Kebiasaan mah lah, butut mana mah tuh, ieu mah urang halus. Kebiasaan makhluk mah ya lilikeun geus nah. Ieu mah nu urang lor. Ih, nu urang tah ieu mah halus, ieu mah. Tah senal ditukeurkeun ku makhluk. Ieu mah senal nu urang tadi geus ditenun di dieu. Eta jiga nu aing senal mah kos. Pake-pake. Tah mau eta mah mana mah. Ini kan nah. Tuh kop-kop lah. Aing teh jaga naon. Ayo, lah, terus lah. Ayo nong peran kena sih nanti lah. Ya omongan, dari semua orang kurang dari aku. Mis berang ya teh makan dagang. Ah, sendal pegat deh, aduh. Si Jakos pantesan naik di hilian yang guys di Pakuan deh, pantesan. Nggak ada guys pegat kianya, si Jakos ngaco lah. Ah, air mah sendal halus deui euy. Baik we di dilian ku aing sendal geus pegat ge. Kolot-kolot perebut sendal euy.